kuari dipaksakan supaya khusyuk, emang khusyuk babari. Ustad gitu bisa khusyuk. Cak ustad ngeunah bae kiai, atuh kiai ge sarua. Saha bisa khusyuk, jangan bisa khusyuk mah iwati ulama-ulama sholihin, iwati wali-wali Allah sedengkeun kan jadi wali Allah teh emang babari gitu. Lantaran khusyuk mapan kudu ulah aya masih wallah di jero hate teh kudu ulah aya nanaon kecuali Allah karena khusyuk. Geus bisa ngaharepkeun niheulakeun ruh daripada awak. Tepati ngurusan kana jasad hate bae ka Gusti Allah eta lah jelema-jelema nu khusyuk. Modal urang mah dihusukeun sarakaat 2 3 4 mabu. Hese ini khusyuk jasa salat sholli fardhu Allahu akbar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ngadeukeutan setan slek. Cincin berem bagus. Edan cincin di jero hate cincin digulak-gilak ku setan eta buleut lamun dipelonjongkeun mah rada bagus. Gosokan deui kakarake 2 kali ngagosokanna ganti yeuna ye naonna karangana batangna kamari mah kan ku perak coba bagus tungtung ngalahin salat produksi cincin. Geus inget-inget assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cak setan dadah. Kos gitu sholat orang di luhur sajadah di jero masjid pakai jubah pakai udang-udang ate di mall atau yang memang bisa nasa gitu kamari ge ngaji lanu kalipun nafsan emang kos gitu deh gua ada penting lagi mah sholat belah pokoknya memang bener penting mah sholat bae mah keur carita nu penting mah amal soleh daek bae heula geus adapun kadituna engke tahapan-tahapan di sorgana jelema anu khosyiin di ditu ieu mah nu setengah khusyuk di dieu ieu mah nu salat teu pati khusyuk di pager bae heulanan ulah kasub ka sorga sih mah salat teu khusyuk ngan daek doang kan heulah cenah ieu geus jeung embe sorga ge teu nanaon mah babarengan.